warahmatullahi wabarakatuh. Sampurasun. Alhamdulillah pamirsa AKTV, haturan ulujang tepang deui dina acara kataji anu satiap dinten Senin tabu 7.30 langkung 5 menit. Alhamdulillah pinangtos pamirsa AKTV parangantos sadayana siaran kataji, mudah-mudahan urang sadayana dipasihan kesehatan. Kesehatan sing sarehat sadayana terutami kang Oka seniman senewati ya sadayana pinangtos manco acara kataji mun ulah hilap tiap dinten Senin malam Salasa tabu 7.30. Nah gitu nya. Alhamdulillah painten langkung dibayar beras ngatur gunung pisan ya kang Oka Bapak Direktur AKTV ya sinaring Ibu oge staf sadayana ya kru-kru sadayana nuju magang di SMK Tasiknya ninya. Oh, mohon selalu ada ya. Sampai tanggal berapa kalian di sini teh? Tanggal 32. Oh. Asa teu aya tanggal 32 30 ya ninya. Oh, 30 September. Iya, masih lama ya. Alhamdulillah mainten para seniman-seniwati khususnya anu aya di Kota Cimahi. Kota Cimahi, Kabupaten Bandung Barat. Mohon teras oge Kabupaten Bandung Kidul. Abdi mah nyebatnya Bandung Kidul wae ya, soreang. Oke, Kota Maria Bandung, sadayana pinangtos, mudah-mudahan lah ya dinu acara kataji anu tetep parantos hampir 4 tahunnya, barunya 4 tahun. Insyaallah pribados ke bade ngayakeun ulang tahun kataji ya. Pagelaranana bade di mana we kayak di penggemar anu setia di mana da eta nya. Catet ayeuna ya kaum ka para penggemar kataji. Ke urang ngayakeun ka 5 tahun ulang tahun kataji insya Allah pagelaran mah seperti kieu we naon segala jaya kenya nah, gitu lah abi nyanak bolu tapi abi ulah dijela ceurik ah isina mun da kita pemirsa painten supados ulah nyangkolong ngawakna waktu sakaresan ieu aya pamunut lagu hoyong lagu Kembang Gadung tina yang wulan Ceferi nuju mancok sadayana urang dianggo bubuka heula we keneh awe trajetna mah mun Ceferi mararancok ya sadayana ya keluarga besar Gentara Sari oge teh hilap mohon urang kepayunkeun heula etang-etang lagu bubuka aya Kembang Gadung karasan dina bengi ieu para disarangan ku dua juru kawih mohon pinang kesadu ieu mah mal bireut Ibu Ratna Kumala apa itu punten abdi ku abdi punten nya di cagap atuh anu paling ditu paling kencah kiwa paling tengen kiwa tengen apa itu tengennya painten Nyimas Sumirat Eras. Nah, alhamdulillah bisi lepat nyarios lagi benten. Aras. Mereka aras ha gitu nya. Alhamdulillah. Mudah-mudahan ya di acara kata tadi cing langgeng sadayana nya. Urang kepayungan buka lagu Kembang Gadung. Wilujeng nyakseni juga karengsen. Nah, masih diserengan di acara kata tadi jaga budaya, ngajaga Sunda. Mangga. Thank you.
Terima kasih.
Alhamdulillah, pamirsa Agat TV, namere sing kabinangkeun lagu Bubuka Kembang Gadung, mohon sakantenan jemponan pamunuti Neng Wulan kali Jeff Harry dikidukeun cenah Kang Kaneng Hera sareng Rian sadayana we kula bagi besar Gentrasari anu marancok di Agat TV. Oke ka sabar reda ya acuk teh di saha teh. Sing intara beda di Mama Ati cenah manjar ke teh. Gens di Gentrasari Wedding. Di Gentrasari Wedding bos tuntenya. Waduh anu tak gitu. Ya gitu. Mohon alhamdulillah masih diserangan di acara kata jiga jaga budaya ngajaga sudah pilih aina bade video call mangga ti aina pantos dibuka kitunya. Alhamdulillah painten nyumponan pamunut anu salajengna ya karasa anu lebet di Bapak Aban. Ah Bapak Aban di Babut di punutna teh daun puspa. Oke di Abah Aib Sukabumi sarang Ambu Masito cenah wa sebat Abu teh sarang Namina Ambu Masito cenah kiraha pada ameng kad itu cenah wana katinggal statusnya si Bukwai terus nyayuk ikan balong sarang ka Wadiah wa Onda menuju Marancho teh koko moge teh hilap sarang Wajajang ya di Kerkop Cimahi Selatan Pak Ayi oke sadayana wae ya warga Cimahi Selatan mohon nah gitunya nah lagu nama painten urang ngiringan wae lahnya kena daun puspa siapkan ya daun puspa na margi anu lebet 10 lagu pinangtos eta lagu teh dua anu kapidangkeun nah gitunya hapunten anu kasuhun ku abdi disebat namina mah pasti disebat ya anunya disebat ya terus ayat catetanana di dieu gitu mohon. Saya lapian cenak kintun-kintunan ya kanggo ka keluarga besar di Cisarua Mahaji mohon Mahaji Ganda apun tadi sempat namina ya Bapak Guru mohon sinarang Ibu Unti Mama Aan oke Teh Lala didinya Maranco kunaon ya ku abdi dipayunkeun aja nama sok panggelana ngawe anak teh pangpayuna wae aja nama tah kitunya sadayana wae mohon kanggo ka Teh Siti di Cisaat numunut buah ngora mohon gege geus tilu minggu eta hayang buah ngora geun insyaallahnya teisnya teisnya pulang di para dosen ISBI nararongton punya giring bingahnya giring bingah duh alhamdulillah Bapak Tarjo Eskar saha deui cenah Hajo Bapak Caca Bapak Caca Bapak Lili Ibu Oco Ibu Oco paintenya Bapak Dodi mun sadayana aduh maraos geus isinan mana takku abdi teh nyakangnonya da abdi kikian teh bodo-bodo acan baitannya ya mah istining abdi mah hoyong ngemangkeun seni budaya Sunda teh resepta eta nya hapunten ya kang ka para dosen ISBI tah hapunten ya karesan boh abdi sadayana tim oge juru kawi mohon sadayana hapunten anu kasuhun ya mohon alhamdulillah para tos dirojong eta pinangkeun urangnya ya para tos dirojong bisa alhamdulillah ku rojongan kitu alhamdulillahnya ka Pak Uci deh ulah hilap tuh Pak Uci mun dipayun sasarengan sareng gua teh ngajurian calung Jawa Rancang Jawa Barat Neng Rita Tila oge aduh kamari sareng gua tepang Neng Rita Tila mun nyawer singa depok ya selfie kieu tah abi sareng Neng Rita kamari ieu we tah abi atuh kieu Rita teh alok sanes ieu eta teh oh, nah gitunya kamari karena dua kamari teh manggung di dia cakat gitu ngahibur mohon aja nana pada angkat main mohon bisa lah ya mohon ya nu disiapkan mah daun puspa kang anonya kang oka kang cu menurut nanti awet teraja tuh tempat mana daun pulus kesel pojong etam pancu mah mohon bios lagu nama orang iringan wanya pancu terus kang pacucu neng winda kita di dangder kita keluar lulusan danggernya cep angga di dinya Mararancau dalang angga mohon kurang kapayunkan ya laguna painten daun puspana kurang kapayunkan mangga di haturanan masih diserangan di acara kataji ngajaga budaya ngajaga Sunda mangga ah daun puspa ya boleh jangan ngiringan wae sempat sadar Thank you.
jadi saksi najan layu bapak aman babut anu bake garari murak rekam api bulan paujang mulyana payu asi Oh,
Alhamdulillah, pemirsa TV masih disarenganin acara Kata Jingga Jaga Budaya Ngajaga Sunda. Nemai kapi hatur tah ka pahabat ulah jantan tunggul sirungan jantang subaan gantar kekaitan. Tiba babut, keluar besar babut. Alhamdulillah, kang ka bapak aib oge painternya sareng Ambu Masito. Painter sate acan ke nyumponan, ngawaskan WA anu lebat, aya 40 WA anu lebat ya tuh. Aduh, mohon ke disebat namina wae mungkulnya, biosnya lagu memang kurang ngiringan. Abah Haji Rosad mah spesial atuh, PWG saduitnya atuh Abah Haji Rosad. Mohon pinang teh sugana manconya. Mohon mudah-mudahan. Abila pemirsa sabada pariwara anu bade ngalangkung paiten ke dilajeng deui. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Wilujeng wengi wa. Wilujeng wengi. Ayo mah Kang Dalang euy. Panggeulana wae Kang Dalang. Sehat Kang Dalang. Sehat alhamdulillah. Alhamdulillah duh. Mohon alhamdulillah tah kitu tah. Padahal mohon kumaha yeuh. Aduh, mohon duh alhamdulillah. Saya akan tipi ngoncang bah ke Majalaya wah. Oh, wah mantap ke Majalaya. Di Majalaya, di Majalaya. Di Majalaya ya. Aduh alhamdulillah. Sarang sawah ya cik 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 nukara rumpul ini aku boleh di sarang sawah ya. Ya sarang Abah Adin ya. Abah Adin. Oh. Nun bah, nun bah Adin. Wah, wow, yang nyuhunkan lagu, wah. Mohon-mohon, lagu naon, wah, ya. Lagu Istri Raspati, wah. Istri Raspatinya, iya, siap. Mohon, insya Allah, kayak upami karasan, terus ayah nulebet seher, ya, teh, kuatnya di selektif, gitu, ya. Nah, kayak, kesempat mah kesempat, mainten, pilih teka lagu kan, haputen, ya. Nah, kan disebatnya di... Sadayana, ya. Bada bikin tuh, kasaha cenah kitun-kituna? Ka urang Cibeber. Orang Cibeber. Urang baru tumpul tapun adi ka urang Cibeber ka mama bungsu mama Padil. Mama Padil. Pirang tuh jeung mara ranco bener nya banyak eta nya mara ranco nya. Ya nu jeung mara ranco nya ka Wadedang. Ah iya mohon mohon tapi kituna. Mohon mohon atuh. Urang Tangkring di Tangkring. Satangkil urang Tangkil mohon. Spesialnya ke saat apa? Spesialnya ke ngehua anu nuju mantin wa. Ke ngehua hatu nun pisan. Mudahan apa? Mudah-mudahan apa cing syariat sadananya hatu nun bah. Nun, hatu nun. Iya alhamdulillah. Maka ayah nun bantai painten video call na. Nuhun. Kango ka paa ya. Kamari ya, sarang gua ya, di Suryana Cibogo sarang Kang Asep Ruyu. Ma, nul beti, ma ga? Sampurasun. Rampes. Rampes, rampes. Monta. Nah, gitu bahasa ya.
Sareng Abah Sebring ya, Wak. Abah Cici Widay. Waduh, orang Cici Widay. Cici Widay Abah Sebring ya. Ngaturkeun salam pangwano, Wak. Muhun, katapi muhun ya Abah Sebring di Ciwidey sadayana nya. Oh, Ciwidey di Baru Tunggul, Wak, ya, Wak. Baru Tunggul, alhamdulillah, duh. Muhun, ka Bogor wae ka Baru Tunggul. Upami aya waktos mah, Wak, hoyong mundut ieu, Wak. Naon cenah? Girimis munggaran, Wak. Oh, girimis munggaran. Muhun, muhun. Beres. Siap Abang. Jadi kagagasku seni teh Abang Sebring seneng gitu kena budaya Sunda teh wah. Alhamdulillah, alhamdulillah. Hatur nuhun, Pak, hatur nuhun. Mudah-mudahan aya waktosna insyaallah kaputerkeunnya. Ya, terus lebet teh, lebet. Mudah-mudahan wae lah. Keriningan teh nanjur lah. Amin, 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 amin. Amin. Nuhun, Pak. Aduh. Nuhun, Pak. Girimis mungaran ya, Pak-nya. Nuhun, insyaallah keun. Mohon hoyong girimis mungaran ya. Iya, siap. Kintun-kintunnya, Wak. Kasaha wae ta. Kintun-kintunnya mah, Wak, ka Katapang, Wak, dari Warung Lobak, kabarannya di grup, Wak. Oh, ka orang Warung Lobak banyak, Pak Inten. Mohon. Leres, dasim goreng mah, Wak, orang Warung Lobak. Ganasari. Oh, Ganasari. Caket Sangkuriang. Caket almarhum. Kang Asep Darso, Pak Inten di dianya. Bapak Inten teh Abang Sebringnya hijrah wa ka Ciwidey wa Baru Tunggul. Siap bah lamun. Geun insyaallah ke pancak ima jeung gua tepang di darat. Tapi siapa mah kanggo uwa wa sapara kanca wa nya. Iya, siap, siap bah. Tenun bah. Iya. Mun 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 mun. Insyaallah tenun bah. Siap. Alhamdulillah. Tuh. Mun. Tuh. Di Abah Sebling. Abah Sebling mohon hayang lagu girimis munggaran. Girimis munggaran. Eta nu kitulah. Henteu terjadi. Mohon Abah tuluy pisan ye pangrojong pangdukungna. Mohon abdi bade ngaoskeun heula ya anu dina WA sakedap. Karsan Bapak A, Bapak Sujana Cibogo, ya Kang Asep, Bapak Haji Tatang di KBB, oge Bapak Deni. Ibu Haja Elis teh hilap lu di mana teh? Padalarang Ibu Haja Elis binang tos maconya, ngapunten ya. Ka Ibu Esa, ka Magelis, Magelis ya di Ciwidey, Magelis di Ciwidey nuju manco binang tos sadayana pangersa sakulawargi kintunan cenah kanggo Kakang Ustaz Rawing. Aduh, mohon. Kang Ustaz sok marancho tah dirinya. Oke, kanggo ka Andenai. Denai cenah wa kintunan atau tadi sepatan. Kurang besar keluarga besar Kang Atep, Kang Atep mohon, Kang Atep Ablay, wa ama dinya aya Teh Eis, oge aya Teh Iis, oge aya Cecep, kumel loba pisannya. Wah. Mohon nu diburuan ngariung kabeh teh tadi mohon di kintunan. Ibu Tati, Ibu Tati, Ibu Tati. Mohon akan sabar-sabar heula ya. Abdi ngaos kana dina WA ya, hawatos ya. Tos aya 2 tahun ya dina WA cicingna ya. Mohon. Ieu kintunanana ya teh dibacakeun ka BAH namina we. Tibu Iim Cikalong, Ibu Iim pinangkeun nuju manco hapunten ya. Ku abdi mung disebat munggul teh wah ka dibuka. Teras I tisang hiang denai. Wah, cep denai eta mah. Teh Maya Ciburuy. Neng Heni oge Cipedas mohon nuju manco oge Api Ayi. Api Ayi teh di mana, Bah? Manoko. Api Ayi di Manoko ta. Api Uyinya mohon. Mohon nuju Maranco. Neng Putri Nopa Abah Olip ieu mah. Teh Aing Abah Olip Alok. Mohon Bah nuju manco hapunten ya. Uanya keun disebat we Bapak Haji Tatang. Bapak Herman, Bapak RT Eme, mohon Pak Herman, Pak RT Eme, Eme pentingnya. Jadi kerkelat, ngawas ke dia. Yaitu Bapak Ade Taryana Gunung Halu, mohon tak kau di sebat mukul lah. Cep. Alah ampun dia. Keluarga besar Ketesari, Ricky Maulana
Nah, ya. Api dititukan ya putar duh hari kieu ya aing geus bari hari teh ya mohon. Kana spesialna ya kanggo ka Ibu Ida oge okay, teilap api tutugan Ibu Ida bancut BBR. Ieu Bapak Asep Derajat Cangkuang. Nah, leles Garut mohon. Sarang Bapak JS di Garut. Pinang tuh tujuh marancos sadananya mudah-mudahan hapunten ya. Gua mung diaoskeun mungkul. Ka Cepengkos ya Cikalong. Kom J Cepengkos Cikalong mohon. Oke Ambu Ade Bandung. Wah Ambu Ade menuju mancunya. Nah, siap lah nun. Kang Deden MC oke ya di Kebon Kopi menuju manco. Mohon atur mohon. Aduh mohon sadaya nama Abdul Pajar mohon baunang Abdul Pajarnya mohon nuju manco dah sadaya nawe lah orang Cikalong baitan dia sadaya para tadi sempat yang kuabdi ya hapunten ya margi sekarang mau lebat nak dia punten pisan ya ente tiasa di rinci-rinci tenami nawe kuwa disebutnya dah mohon orang kapayun kenela baitan para tadi siapkan lagu nak deh mohon ayat daun iris baitan daun iris ya karasan anu tos lami ya di pulau tos lam kak pak koti oke daun iris bau tingginya saminya Bang Odang Domba, Pak Oti, Kang Dede. Oke, Pak Gun Gun Motor. Nah iya tanu Jumanco, wah bikin sok manco gitu dan mohon. Siap insya Allah lah. Mohon Kang Iwan, oke Kang Yudi, motor tim motor muku sadayana. Eta mah. Urang payun kana lah, daun iris lah memang kan. Masih diserangkan dina acara kataji ngajaga budaya, ngajaga sudah terah. Thank you.
Sunda, namek parantos kapidangkeun lagu daun hiris toh eta aja alhamdulillah. Mohon ya teh lap Kang Oka pamirsa masih aya video call kene ningnya masih aya nya. Oh iya. Aya dua deui video call mang abdi bade video call. Ya. Nepangan ah Kang Oka kulawargi besar ye. Ya. Iya ya. Di ci eta jero kasep teh acan katepangan tos lami itu. Dalam kaso Kang Ijong HR sari Pak Wa Mamat mohon ayahnya sunan marancoknya ta Kang Neh Yani ya di Majalaya Bapak Ikin Iskandar oge teh lah mohon ayo ya ampun dia Ka Bapak Deden, Bapak Guru Deden di Cimahi ya. Oke, Bapak Ancur BBR atas disebat ku abdinya. Mohon Kang Oka Abah Guyur oge sinareng Mama Neneng Peueut. Oke, Kang Oka di Putra Giri Harja 2, Kang Haji Deden Kosasi cenah sedung mararanco eta teh. Oh, taranya. Oh, sok muridna ka abdi sok kawean teh. Kang Oka Bapak Sopandi oge yeuh parompong mohon Bapak Sopandi. Bapak Supriat oge yeuh Cipageran sok maranco Bapak Ade Taryana Gunung Halu aya manco cenah. Pak Undang Palintang, Palintang teh daerah mana kana nya? Melaksaga ta? Melaksaga. Eta mah atuh kata-kata alok atuh. Mohon. Hoyong teh buah ngora cenah sareng teh eta Teh Siti mohon. Duh. Ya kada dilakukeun cenah wae parangkona mah canak we cenah aroh tapi atuh anak ka Nanyung anu kudu itu jauh wah aya api uyik oge yeuh ti mun buah ngora aduh api uyik bari oge tilap nepangan ka kulawargi besar anu Bapak Lurah Deden mujijat mohon Bapak Lurah Deden Mama Euis oge kahandap ka kaluhur ka Bapak Ajat Sudrajat Bapak Haji mohon Maranjo ya sadayana sareng Pak Amang Bapak Ajat Pak Lebay jeung keluarga besar oge Desa Padasi we sadayana nya nah Maranjo di dinya mohon apa hoday di handap pali handap ka dieu ka pali kulon engking geu jumanco mohon king kana disenggol-senggol ku abdi wayahna nya teu disebatkeun oge wah Kang Anu aya kintunan hiji ieu teh ti saha di eleum Ewu ieu teh ti Mamah Cisewu Mamah Oh, ti mama ibu na ieu. Iya, mohon ti mama. Ibu Nimas bentarnya. Mohon manco mamahnya melalui live streaming atawa napi judul teh Lalajo Aka TV tah kitu. Kang Abi cenah ngintunanna teh geus. Kang Abi geus. Ka Kano. Ampun. Ka Abah Toto oge. Mohon Abah Toto. Oge Mas Joko. Mas Joko aya. Aya Mas Joko. Aduh. Mohon Mas Joko. Dedek no oge kak Wa Acah ya Kang Dodo. Kang Dodo di Lebak, Kodang. Mohon kulargi besar Wa Oka oge kak Cep Jena. Mohon. Pun Bojo di Purwakarta. Pun Bojo di Purwakarta. Kamana. Mohon Kang Oka Wa Mun. Oge Wa Mun Kang Asep. Menuju Maraco dinya Kak Kidul Bapak RW Bapak RT Sadayana. Abdi hilap namina deui lah. Dina daftaranana nya.
siap ke dia lagu nanti naon nu teh bade buah ngora walahnya buah ngora karesan dia nu munut aya tiluan buah ngora. Ibu Siti ulah ngamak ya buah ngora anu mereka lagukeun ya aya di dieu teh hatos disebat sadayana nya mereka bujeng paintannya ka Abah Haji Aep paintan ti Sukabumi kali Ambu masih tahona mun lagu digantun tugasna pami aya waktos tiasa diputer payuk ciwaruga sa. Oh, Kang Ajang Cau sarang Bapak Haji etanya Bapak-bapak Ina didinya ka rumpul. Oke ka Neng Ayu kali mamana nuju Maraco. Pak RW Pak Ujang nih teh hilapnya. Gitu-gitu Ujang suling nih. Amin. Gitu. Oke teh hilap ka ulah hilap ke Sumping sadayana ka ditu ka Cibodas Manoko paiten ka Neng Nelis teh anjing teh. Nah, didinya urang tepang ke sarang gua lah. Kaping 28 mah karasa tepang ke sarang gua teh di Raja Bentang Lembur Bebek dinaraga menyambut pangersa Bapak Wali Kota Cimahi. Urang kapayukeun wae. Bade suping. Urang kapayukeun aya lagu buah ngora paidenya kituna kasadayana we lah penggemar kataji nya. Nah, beuleuh jaga nonton, beuleuh nyek seni. Duit karek seni. Buah ngora mangga ah der. Buah ngora. Thank you.
Junud di Palintang sarang di Teh Siti mohon. Nah ibu Radas Nambi di AKTP Studio. Assalamualaikum wa bade menurut lagu Daun Iris atau tadinya Daun Iris. Nah ya tipe Ejang Pak ke Pasir Langu kirim-kirim kanggo sadayana aturun Pak Ejang namanya lagu natos wa babae baden munut lagu Ti Agus Maman ya ditujukan kanggo pencinta kataji khususnya urang Cimerang padalarang lagu namang ngiringan wae atur nuhun trasti assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh wa abdi nepangkeun Eman Sulaiman ti Palih suku Burangrang Cisarua KPB cenah abdi penggemar acara kataji ayeuna nuju mancok sareng kun bojo muhun assalamualaikum beulah jeung wengi wengi Wasim Kuring Eti Ningrum ti Ciwaruga salam kenal ka walaguna teh nyaeta naon ngiringan wae wae hatur nuhun Eti terus Pak Haji Aman Rahman ya Pasir Langu uduh lagu nanti Udan Mas naik Gunung Sari kanggo kasadayana aturun Pak Haji Aman ya insya Allah di Pak Haji Aman menut laguna Wangsit Siliwangi dikintunkan ke sadayana nuhun assalamualaikum wa salam pangwano ya ti kawajum jana iya Bah Sayudin tis Sindang Jaya Cihamplas Cililin nuju manco tadi Cililin sarang bapak Bapak Sumantri mainten Pak lu wajibna hatur nuhun mohon ya Bapak Sumantri kali Ibu oge teh ilap kanggo ka Abah Komar oge tadi dinya sadayana nya di Pak di Cililin sayuran parigi sadayana mohon nuhun mancoba kade wae eta kanggo ka Bapak Sumantri nya teh ilap ya sadayana wae assalamualaikum hatur nuhun wae wajib ya sareng Abah Keor tea ngiring ngarojong manco di acara kataji wa Abah Keor menurut naon anu linggih di Gumuruh wa oh di kota ya mah Gumuruh nuhun Abah Keor di Toslami teu kasebat ku wayah puntennya Mamah Iham Ciwidey nuju manco ya sia aya iklan heula wa aya iklan heula nya alhamdulillah geun diaoskeun deui anu lebet di AKTV Studio paen sabada pariwara anu lagu ke urang terasin kana laguanana nya masih disarengan dina acara kataji ngajaga budaya ngaraga Sunda mangga ah. Bagi besar PMP tong-tong diteruskan jadi dalang aduh mohon kanggo Kang Awan mohon Kang Dalang Yayat ya Bapak Jajang mohon WK anu di Subang mohon Pak Dedi Pasilango aya manconya mohon Abah Bayu aduh Dede Pak Dede Tamlun mohon oh cuma ranconya aduh Bapak Agus Tutugan ya aduh nyuhunkeun lagu serat salira cenah ku sakula wargi we Tutugan ya Cibojong Rahayu Janjuang Rahayu hatur nuhun haturun Pak Agus nuju manconya oge teh ilap ye kanggo ka alah oh iya bener ka Bapak Ayi ya di Giri Mulia Bapak Ayi manco sadayana di dinyanya kulawi besar Pak Ayi hapunten ieu teh disebut namina sareng ka Ustad sadayana ya hon tuh Pak Memet di Ciburuy nuju manco oge Idar oge nuju manco tapi Idar nuju ki oh aya nuju mararanco cenah ieu saya mugi tiasa cenah apa mun lagu na teh Wangsit Siliwangi ti Pak Ustad Maman linggih di kampung Babakan Sindang Panon Banyaran salam ka para wargi nu manco di acara kataji hatur nuhun salam baktosna cenah ka Abah Aib di Sukabumi tuh nampi kitu nanti ke penggemar kataji ya.
Mohon nyeti saya, mohon sampurasun sampai mohon. Oh iya matos tadi tipa lintang, mohon. Alhamdulillah insya Allah kurang diputar deh laguna, pahit dong, pahit geteh laguna teh ya, pahit gendela weh. Supaya setiasa kalanggan, awet rajet, mohon di jam hari ya gitu nama kau ka rai-rai sadayana cana. Ka Incu, Neng Naila, Ayah Nuju Manjo, sarang Ibu Tina, nah oke okay, gitu nan kau ka orang Cibabat. Sadayana cenaya ditanggil oge kanggo ka kekarapi sareng Neng Jahra na oge aya tuh aya budak aya dituna euy tuh aduh mohon kang bae lah mohon Pagus Cikamuni Pagus Cikamuni mohon Pagus Badul sanes Ibu guru Ibu Hajah Elis wah Ibu Elis kawih pada larang. Oh, Ibu Elis. Ciburu itunya. Ciburu itu sok emut teh abdi maka teh Nyai lamun kepada larang teh. Ibu Nyai Siti Aisyah, duh, Bu Haji, mohon Bu Haji dikituan ku aya di Facebook kan nyana cenah wae atuh aduh teh cenah kitunan. Bu Haji. Oh, ka TSSL eh Bangung Hideung, mohon sadayana sareng Kang Acepna. Sok manco da mantenna oge nya nuhun, guys. Rancao. Ka orang Singapura mah kumeh teh diwiji-wiji margi seueur dinya numpuk seueurnya kewe lah yang disebatan mah ayeuna beuh buah kadinya nabeu deui ulah hilap ge tepang sareng gua di dinya dina acara 17 Agustus tahun 45 kager kalau ngabi mah ka Teh Mega sok Teh Mega mangga Teh Mega mohon satu acara closing kurang ka payungan halak closing ya mohon sok aku nurun bete ce awet rajet Ceperi habet rajet mangga diputer ya. Kintunan mah cenah ka ieu kulawargi mamah neneng sadayana atos di kintunan tah. Mohon dar ah masih disarengan dina acara kataji ngajak budaya ngajaga Sunda aya awet rajet. Ajo, di jodoh,
pemirsa, saya acan mungkur masih aya sisa-sisa waktu. Ya. Kanggo ka keluarga besar Kentara Sari, Kak Ma Dewi, Neng Tita, aya Mayani, Neng Mela, nuju maraco sana Om Ijal. Mun sadayana wae kumlah keluarga Kentara Sarinya nuju maraco ka Teh Leni oge, Teh Epi, Teh Ipah nuju maraco didinya sadayana nya. Mun keun wae lah di sebatan terakhir oge keun bae. Mun kanggo ka sadayana wae lah penggemar kataji ieu hapunten kasuhun bobilih aya anu teu kasebat nya kubur bados. Hapunten kasuhun kan tepang deui insyaallah mugia urang keparinan kesehatan sadaya tiasa ditepang deui dinu acara kataji satiap dinten Senin tabuh 7.30 duwi ka tabuh 8. Rupina sakitu anu kepehatur hapunten kasuhun ti pribados para kancang ngalakuan Kentara Sari acara kataji. Cak, wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sampurasun, aya wangsi Siliwangi lagu terakhirna. Mangga.